Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana. Alhamdulillah. Hatur nuhun pami daramang mah. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina kaayaan sehat walafiat. Saupami aya rerencangan anu nuju teu damang atanapi kirang sehat, teu bosen-bosenna, urang doakeun mudah-mudahan rencangan anu teu sehat, anu kirang sehat, mudah-mudahan saenggalna sehat. Amin. Tah, waktu mingguan kamari hidup kan atos diajar materi ngeunaan istilah pancakaki. Nah, pancakaki teh nyaeta hiji sistem anu nggambarkeun hubungan kulawarga. Aya anu kaluhur ti kuring kaluhur nya namina karuhun, aya ti kuring kahandap nu disebatna turunan atanapi rundayan ti ngawitan indung bapa, terasna teh aki nini, teras uwa istri, uwa pameget, amang bibi, teras aya nu namina kapiraka, kapirai, terus mungkin turunan urang aya anak, aya incu, aya buyut, jeung saterasna. Tah eta mudah-mudahan ku diajarna hidup materi pancakaki hidup ulah dugi ka pareumeun obor. Hidup kedah terang saha wargi anu masih keneh wargi sareng baraya sareng urang tetep kedah ngajalin silaturahim sareng kulawarga urang. Tah ayeuna insyaallah hidup baris diajar ngeunaan babasan jeung paribasa. Tah naon nya anu disebat babasan sareng paribasa teh? Tah, urang langsung wae ngabahas ngeunaan babasan jeung paribasa. Babasan nyaeta susunan kecap anu hartina teu sarua jeung sabenerna. Babasan diwangun ku dua kecap. Jadi babasan teh diwangun ku dua kecap sarta ngandung harti siloka atanapi kiasan. Pami dina bahasa Indonesia mah babasan teh sami sareng kiasan, kata kiasan. Janten emut babasan nyaeta susunan kecap anu hartina teu sarua jeung sabenerna. Teras babasan diwangun ku dua kecap sarta ngandung harti siloka. Ya, siloka atanapi kiasan atanapi konotasi anu sanes sabenerna. Tah, babasan lolobana gambarkeun pasifatan jalma. Ayeuna ciri-ciri babasan ngabogaan ciri-ciri anu kahiji ngandung harti injeuman atau konotatif nyaeta harti anu lain sabenerna. Anu kadua, babasan mah ukuranna pondok lantaran diwangun ngan ku dua kecap. Anu katilu, tah dina babasan umumna diwangun dina kecap kantetan. Kecap kantetan di dieu teh maksudna kata gabungan. Teras susunanana pami babasan mah tos matok nya tos paten atawa teu tiasa dirobah-robah deui. Tah ayeuna contoh babasan sarta larapna dina kalimah. Tah contona Wildan dipikaresep ku babaturanana lantaran amis budi. Di dieu teh aya babasan. Tah babasanana nu mana nya dina kalimah Wildan dipikaresep ku babaturanana lantaran amis budi. Babasan dina kalimah di luhur nyaeta amis budi. Tah amis budi teh mangrupa babasan. Emut babasan teh dua kecap. Teras kecapna lain arti anu sabenerna. Ya, lamun arti sabenerna mah amis teh rasa amis, manis. Pami budi
pikiran. Tah sanes amis pikiran di dieu teh maksudna amis budi hartina henteu kucem atawa judes. Jadi henteu judes ka sasaha someah tur dareh deh. Jadi ke siapapun, ke siapa saja ramah. Tah eta maksudna. Tah ayeuna hidup mangga buka buku paket diajar bahasa Sunda kelas genep kaca 53. Di dieu aya latihan. Tengetan kalimah-kalimah anu ngandung babasan di handap. Tuluy tulis hartina. Di dieu aya 10 kalimah nu ngandung babasan. Ayeuna urang ngabahas 5 nomor. Di nomor A dugikeun ka E mangga. Anu ka nomor A. Budak nu haseum budi moal boga babaturan. Lantaran moal aya nu resepeun kanu judes jeung sok baeud wae mah. Tah babasan di luhur nyaeta haseum budi. Tah harti haseum budi teh naon? Tah haseum budi teh nya jadi antonim atawa lawan tina kecapna amis budi. Haseum budi mah judes baeud wae kucem nya. Anu kalimah anu nomor B. Budak eta mah hampang leungeun teu kaop di heureuyan sok babari neunggel. Tah di dieu harti babasan hampang leungeun nyaeta gampang tunggal teunggel. Jadi sok babari tunggal teunggelna teh. Ayeuna nomor C. Neni mah hampang birit ari di titah teh sok buru-buru ngagugu tara talangke. Talangka teh hararese talangke teh tah. Di dieu dina kalimah nomor C harti babasan hampang birit nyaeta daekan gampang dititah henteu kedul. Kedul teh males nya. Ayeuna kalimah nomor D. Sanajan boga kolot beunghar ulah gede hulu. Bisi taya nu resepeun. Tah di dieu aya babasan gede hulu. Sanes gede hulu teh huluna gede lantaran ti dagor atawa diseureud engang nya sanes. Tah harti gede hulu di dieu teh harti anu lain sabenerna nya eta hartina adigung. Naon adigung teh? Sombong. Ayeuna anu salajengna kalimah nu nomor E. Kebiasaan maneh mah sagala teh diomongkeun wae. Dasar budak ipis biwir. Tah ipis biwir di dieu teh hartosna sanes biwirna ipis sanes, tapi harti babasan ipis biwir ieu nyaeta nya babari ceurik atawa babari ngomongkeun batur. Tah eta urang tos ngabahas latihan ti nomor A dugi ka nomor E ngeunaan babasan. Ayeuna urang lajengkeun ngeunaan paribasa. Tah naon ya ari paribasa teh? Paribasa teh pamisami sareng materi peribahasa dina bahasa Indonesia mah. Naon ya ari paribasa teh? Tah ayeuna urang lajengkeun kana materi paribasa. Paribasa nyaeta babandingan anu jadi perlambang lakuning hirup. Ngawangun omongan atau runtuyan kalimah anu geus puguh eunteup serehna. Jadi sistematis ya, berurutan. Geus puguh surupanana, geus tangtu pok-pokanana. Tah maksad di dieu teh janten barudak babasan teh aya 2 harti. Tah di dieu aya 2 pangartian tina paribasa sanes babasannya. Jadi aya 2 pangartian paribasa anu bade kumaha jelaskeun. Anu kahiji nyaeta anu tadi babandingan anu jadi perlambang lakuning hirup. Ngawangun omongan atau runtayan kalimah anu geus puguh eunteup seureuna sistematis teu geus puguh surupanana geus tangtu pok-pokanana. Ieu teh numutkeun tina pangartian ti para ahli atawa ti buku-buku anu biasana sok aya. Tah ayeuna pangartian nu kadua nyaeta pangartian ti para leluhur urang sesepuh urang bisa ti aki nini nya. Tina rangkuman. Tah biasana oge ieu teh sok dijelaskeun ku guru. Bu Nenen oge kayaknya dia masih emut keneh
Pengertian paribasa ieu ti guru Bunenden. Paribasanya eta ungkara basa nu diwangun ku dua prasa atawa leuwih. Nah, jadi pami paribasa mah diwangun ku dua prasa atau leuwih, dua kalimat atawa leuwih sanes dua kecap kade. Anu eusina mangrupa luang jeung papagon hirup. Mangrupa naon? Papatah nasehat nya di masyarakat sarta sami sareng babasan eta ngandung harti injeman. Tah, dieu paribasa ngabogaan ciri-ciri nyaeta hiji ngandung harti injeman, jadi harti konotatif lain harti anu sabenerna. Nu kadua ukuranana panjang lantaran paribasa mah diwangunna ku dua prasa atau kalimah sanes dua kecap jiga babasan. Anu katilu susunanana tos matok tos paten teu tiasa dirobah-robah saminya ieu sareng babasan. Nu kaopat kalimahna teleb sarta anteb kana hate nu diajak nyarita. Janten pami nya hidup nguping paribasa mah osok wah ya hate urang teh naon nya eta dah saos kitu nya aneh komo di anu teh acan kantos nguping mah. Anu ka-5 babasan ngandung harti anu leuwih jero tibatan. Jadi paribasa mah ngandung harti anu leuwih jero daripada babasan. Nah, lebih luas artina nya. Tah, nu terakhir paribasa mangrupa picontoeun atanapi pieunteugeun. Jadi urang lamun maca paribasa eta teh jadi picontoeun atau pieunteugeun urang. Picontoeun anu hadena urang turutan pieunteugeun. Urang berarti cerminan dina eta teh urang teh tong ngalakukeun hal eta numutkeun paribasa. Ayeuna contoh paribasa din sarta larapna dina kalimah. Tah di dieu aya kalimah ngandung paribasa. Lamun keuyang diajar nama keuyang teh tekun ya. Sagala rupa oge pasti bisa. Gening cek paribasa oge cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok. Tah dina kalimah tadi aya paribasa nyaeta cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok. Naon nya cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok teh? Cikaracak teh tetesan air bahasa Indonesia nama. Maksud tina paribasa ieu nyaeta taya pengajaran anu hese. Jadi teu aya pengajaran anu hese teh. Lamun syaratna tapi urang leukeun diajar sungguh-sungguh jeung keuyeng nya jeung rajin jeung sungguh-sungguh leukeun tekun keuyeng sungguh-sungguh diajar nama tangtu bisa. Jadi lamun hidup nya keuyeng jeung leukeun diajar naon we pasti bisa. Ieu teh sami sareng paribasa cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok. Tah eta ayeuna mangga buku hidup buka buku paket masih sami diajar bahasa Sunda kelas genep kaca 54. Tah lamun di dinya mah aya contoh paribasa sarta larapna dina kalimah. Geus jadi adat kakurung ku iga pada mapatahan oge angger wae teu ngagugu. Tah paribasa dina kalimah di luhur nyaeta adat kakurung ku iga hartina kalakuan anu hese pisan dirobah. Nah, tah eta nya contoh paribasa dina buku. Ayeuna dina latihan 4 prakteangan paribasa dina kalimah-kalimah ieu dihandap dumasar kana hartina anu geus disebutkeun. Di dieu aya 5 kalimah, 5 nomor ti A dugikeun ka E urang bahasa sarengan. A. Ulah sok adean ku kuda beureum sanajan dipake ku sorangan oge ari barang batur mah tangtu katingali. Tah paribasa dina eta kalimah nyaeta adean ku kuda beureum. Hartina adean ku kuda beureum teh agul, adigung, sombong sarta ngarasa ginding teh gaya. Tapi ku pakaian meunang nginjeuman jadi ngarasa gaya padahal meunang nginjem ti batur. Anu be sanajan loba kakurang ari bengkung ngariung bongkok ngaronyok mah pagawean teh teu burung anggeus. Paribasa dina eta kalimah nyaeta bengkung ngariung bongkok ngaronyok. Ya, hartina naon?
ngariung babarengan tur sauyunan. Nomor kalimah C. Puguh wae atuh asa mobok manggih gorowong. Keur mahayang ari pek ditawaran paribasa dina eta kalimah nyaeta asa mobok atau napi mobok manggih gorowong. Maksudna hartina aya nu nyumponan, ada yang memenuhi kahayang keinginan bari teu disangka-sangka. Tah contohna mobok manggih gorowong teh hidup teh hoyong baso, ari pek teh nya mamah uwih nyandak baso, alhamdulillah asa mobok manggih gorowong eta teh namina. Anu kalimah de pantes atuh papakeana hurung nangtung siang leumpang, ari nu beunghar mah. Tah paribasa dina eta kalimah nyaeta hurung nangtung siang leumpang. Naon ya hartosna loba pakaiana jadi banyak kekayaannya atawa pangabogana tur dipake sapopoe nya. Jadi keur mah beunghar di aranggo deui, nu beunghar anu seueur kakayaanana dipake deui. Ayeuna kalimah E. Ari kanyahoan kasalahan mah geuning manehna teh kawas bueuk meunang mabuk. Terang hidup bueuk, bueuk teh burung hantu, mabuk teh meunang mabuk teh di teunggeul. Tah paribasa dina eta kalimah nyaeta bueuk meunang mabuk, lain nya sanes mabuk ku minuman keras sanes tapi di teunggeul. Nah, jadi paribasana kawas bueuk meunang mabuk. Hartina ngeluk tungkul tertunduk nya bari jempe teu nyarita nanaon. Biasana mah ieu teh anu sok lepat ieu. Tah. Tadi urang tos ngabahas soal dina buku paket nya diajar bahasa Sunda kelas genep. Ayeuna kanggo latihan mangga. Nu tadi nu bagian A mangrupakeun babasan aya latihan opat. Tadi kan nembe dibahas nomor A dugi ka E. Ayeuna sesana mangga kerjakeun tina nomor F dugi ka J. Di dieu kubu Nenden atos di potokeun mangga ku hidep tinggal kalimahna terus babasanana nu ka anu F lair gado hartosna naon pilarian, nu G ceuli lentaheun naon hartina, nu H buntut kasiran naon hartina, terus nu I bodo alewoh naon hartina, J babalik pikir naon hartina. Tah eta nu bagian A. Hiji deui latihanana. Anu bagian B mangga di dieu teangan ku hidep paribasa dina kalimah-kalimah ieu di handap aya 10 di nomor hiji dugi nomor 10 dumasar kanu maksudna nu geus disebutkeun dan sapertos nu tadi dibahasnya di nomor hiji dugi ke nomor 10. Nah mangga ku hidep kerjakeun mungkin insya Allah bakal kubu Nenden bahas dina Zoom meeting janten satos hidep nonton video ieu teras hidep ngerjakeun latihanana urang baris ngayakeun Zoom meeting kanggo ngabahas soal latihan. Kanggo soal latihanna teu kedah dikintun margi bade dibahas engkin. Sakitu wae anu tiasa kubu Nenden dugikeun dinten ayeuna. Hatur nuhun kanggo perhatosanana, mugi hidep tiasa ngartos, tiasa paham materi anu kubu Nenden dugikeun. Pamungkas, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.